Bismillahirrahmanirrahim. Al-mau'izatus saniyatu wal isruna ari ieu eta pitutur anu nomor ka-22. Yaqulu parantos ngadawu saha Allah Ta'ala, Allah Ta'ala. Ya bena Adama, he anak Adam, ungzur kudu nempo anjen ila nafsika kana diri anjen, wa ila jami'i kholki jeng kasakabeh pirang-pirang makhluk kami. Pa'in wajadta mangkalamun manggihan anjen a'azza ka anu leuwih mulia alaika cek anjen min nafsika batan diri anjen. Pasrif mangka kudu molahkeun anjeun karomatahu kana kamulyaanana itu a'azza ilaika ka anjeun. Wa ila jeung lamun teu itu isrif, lamun teu sarfu tasrif, akrim tah ngamulyakeun anjeun nafsaka kana diri anjeun bitaubati kalawan taubat, wal amali sholihi jeung amal anu soleh. Ingkana lamun bukti naon nafsuka diri anjeun alaika ka anjeun azizatan eta anu mulia. Wadzkur jeung kudu inget anjeun nikmatallahi kana nikmat Allah alaika ka anjeun, wa misaqahu jeung kana janjina Allah. Allazi anu wasaqo anu ngajanjikeun Allah kum karanjeun kabeh bihi kalawan eta lazi. Id kultum dina waktu ngucap aranjeun kabeh sami'na wa ato'na lapad sami'na wa ato'na. Sami'na nguping abdi sadaya, wa ato'na sareng taat abdi sadaya. Wa taku jeung kudu takwa aranjeun kabeh Allaha ka Allah. Qobla yaumil kiamati dina samemeh datangna poe kiamah. Yaumit taghabuni tegesna poean anu ngelehkeun tegesna poean anu ngelehkeun. Yaumil haqati tegesna poe kanyataan. Yaumin tegesna poe kana anu bukti naon miqdaruhu ukuranana itu yaum eta khomsina alfasanatin 50,000 tahun. Yaumula yantiquna wala yu'zanu tegesna poe anu henteu bisa ngomong itulah zina, wala yu'zanu jeung henteu diizinan sahalahum itulah zina payatadiruna mangka nyion alesan itulah dina. Yaumit tomata tegesna poenan tomat, poe tomat artosna poe musibah anu gede. Yaumit soihati tegesna poenan soihah, poenan ngajerit. Yauman tegesna poe abusan camerutna beungeut. Qom toriron tegesna merengut. Apa cemerut? Merengut? Jemedut? Nanti baketut nih. Yaumala tamliku poe anu henteu ngamilik nafsun naon nafsun awak-awakan li nafsin kana awakna sayan kana hiji perkara oge. Wal amru jeung ari urusan
Yauma idzin dina eta poe eta lillahi tetep milik Allah. Yaumit daimu mati tegesna poe anu langgeng. Yaumiz zalzalati tegesna poe non lain poe lini atuh. Goncang. Bisa naon goncang? Poenan oyag. Kira-kira pantes aja. Poenan oyag. Poenan oreg. Poenan lini nya piraku. Yaumil qari'ati tegesna poenan ngetrokna hate. Yaumin tegesna poe pihi eta tetep dina eta yaum. Tarjupu mawaqi'ul jibali ari goncangna pirang-pirang tempat tumibakna pirang-pirang gunung. Wahululin nakali nikali teh. Wahululin nakali jeung datangna pirang-pirang hukuman. Wa ta'jiliz zawali jeung gancangna robah. Yaumis soihati tegesna poenan ngajerit wadarki jeng hukuman. Yaumin tegesna poe pihi eta tetap dina eta yaum. Tashibu huisan saha alwildanu pirang-pirang budak. Walatakunu jeng ulah bukti aranjen kabeh. Kaladina eta seperti jalma-jalma. Kolu anugus ngucap itu ladina. Sami'na kana lapan sami'na. Sami'na nguping abdi sadaya. Wahum bari ari itu ladina. La yasma'una etah tenguping itu ladina. Al-mawidhatu salisatu wal isruna ari iya etah pitutur nomor ka-23. Yaqulu parantos ngadawu saha Allahu Ta'ala Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Ya ayyuhalladzina he eling-eling jalma-jalma. Amanu anu ariman itu ladzina. Udzkuru kudu inget aranjen kabeh Allah ka Allah. Dzikran kalawan inget katsiron anu loba. Wasabbihu jeung kudu nyucikeun aranjen kabeh. Hu kagusti Allah bukrotan dina waktu isuk-isuk. Wa asilan jeung dina waktu pasosore. Artina lain isuk-isuk wungkul jeung sore-sore wungkul. Timimiti isuk-isuk nepi ka sore-sore nyambung deui nepi ka isuk-isuk deui. Jadi saban waktu. Atuh aya di batas bukrotan isuk-isuk wungkul mah meunang atuh beurang teu inget Allah. Meunang peuting teu inget. Ya Musa bin Imran, he Musa bin Imran. Ya sahibal bayan, he anu ngagaduhan bayan atawa katerangan. Isma kudu ngupingkeun anjeun kalami kana dawuhan kami. Fana mangkari kami Allahu eta Gusti Allah. Al-Malikud Dayyan anu ngamilik pirang-pirang anu mutuskeun. Laisa anu teu aya baini antara eta tetep antara kami. Wa bainaka jeung antara anjeun saha tarjumanun turjumanun juru tarjamah. Basyir kudu ngabungahkeun anjeun akilar riba ka jalma anu sok ngadahar harta riba atawa barang riba. Bigodobir rohmani kalawan bendukna Allah anu maha rohman. Wa mud ifatin nironi jeung pirang-pirang tikelan pirang-pirang neraka. Yabna Adam he anak Adam. Ita wajadta di mana-mana manggihan anjeun kosawatan kana teuas piqalbika dina hate anjeun. Wasakoman jeung kana gering pibadal nika dina badan anjeun. Wahirmanan jeung kana kahalangan fi rizkika dina rizki anjeun.
wanaki sotan jeng kana kurang pimalika dina harta anjen faklam mangka kurunya ho anjen bi annaka kana sanyana anjen takalam ta eta ngobrol anjen bima ku perkara la yakni ka anu teu manfaat itu maka ka anjen ya bna adam he anak adam mayastakimu moal anjen naon dinuka agama anjen hatta yastakima sahingga yen anjen naon lisanuka lisan anjen wala yastakimu jeng mual anceg naon lisanuka lisan anjen hatta tastahyi sahingga yen ngarasa era anjen min robbika ti pangeran anjen yabna adam he anak adam idha nadhorta dimana-mana nempo anjen fi uyubin nasi dina pirang-pirang kacaca dan manusa wanasita jeng poho anjen aibaka kana kacaca dan anjen fakod ardoita maka nyata geus ngaridokeun anjen asyaitona ka setan wa agdobta jeng geus ngabendukeun anjen arrohmana ka zat Allah anu maha rohman yamna adam he anak adam lisanuka ari lisan anjeun asadun eta teh saperti mau in atlaqta lamun ngalesotkeun anjeun hu kana itu asad qatalaka qatala tah maehan itu asad ka anjeun pahala ku ka mangka ari cilakana anjeun eta fi itlaqi lisanika dina sabab ngalesotkeun lisan anjeun Al-Mau'idhatur Rabi'atu wal Isruna ari ieu eta pitutur anu nomor ka-24. Yaqulu parantos ngadawuh saha Allah Ta'ala Allah Ta'ala. Ya bena Adam he anak Adam. Inna syaitona sanyana ari setan lakum pikeun aranjeun kabeh aduun eta teh musuh. Pattakhidhu mangka kudu ngajadikeun aranjeun kabeh hu kaitu setan aduan kana jadi musuh ilamu kudunya hu aranjen aliyauma dina poe alladhi anu tusaruna bakal dikumpulkeun aranjen kabeh pihi dina eta yaum faujan faujan kalawan sagolongan sagolongan atau kalawan abring-abringan watakumuna jeung ngaradeg bakal ngaradeg aranjeun kabeh baina yadayir rahman di antara payunan Allah nu maha rahman sofan sofan kalawan sajajar sajajar watakrouna jeung bakal maraca aranjeun kabeh Alkitaba kana buku tulisan amal harfan harfan kalawan sahuruf sahuruf watus aluna jeung bakal ditanya aranjeun kabeh amma tina perkara amiltum anu geus migawe aranjeun kabeh kana eta ma sirron barina samar atawa nyumput wajahron jeung barina nemrang yauma nahsuru dina poenan ngumpulkeun kami almuttaqina ka pirang-pirang jalma anu takwa ilar rahmani ka zat Allah nu maha rahman wafdan kalawan saperti utusan wanasuku jeung bakal ngagiringkeun kami al-mujrimina ka pirang-pirang jalma anu doraka ila jahannama kana neraka jahannam wirdan barina dahaga dahaga naon sasana
Sama-sama sial. Bahasa Sunda na? Haus bahasa Indonesia kan? Halabhab. Halabhab. Barina halabhab. Ya, saya tidak. Lakum wa'dun wa wa'idun. Lakum eta tetep pikeun aranjeun kabeh wa'dun ari janji, wa wa'idun jeung ancaman. Paini dasanya na kami ana tegesna kami Allahu eta Allah. La syabiha anu teu aya anu nyarupaan eta tetep li ka kami. Walaisa jeung teu aya saha sulasahat naon sultanun kakawasaan kasultani anu saperti kakawasaan kami. Man sahajal makna soma anu puasa itu si manli karana kami pidahrihi dina sawaktu hirupna itu si man kholison kalawan ikhlas aftortu maka bakal mere pangbukaan kami hu kaitu man bi alwani kalawan pirang-pirang rupa. Ingat kene teu bahula geuning dina dakoik disebutkeun dina sapali ganjaranana jalma nu sok rajin puasa teh aya teu nu puasa ayeuna. Tina sapali anu sok puasa teh isukan di akhiratna teh nalika keur kaayaan lapar da memang di akhirat mah eueuh naon. Eueuh sangu, eueuh dahareun, lain sangu wungkul. Kabeh ge eueuh. Eueuh dahareun. Lamun di akhirat berarti nu aya dahareun teh di surga. Atawa di neraka ge aya dahareun teh. Tapi teu ngeunah di neraka mah. Angkal zakum di neraka mah. Nana, masa nukar itu weh tengah nak wungkul. Taya spesial jangan nusok paruasa mah. Jangan nusok paruasa mah. Utamana puasa Ramadan. Bapak mula menitamahan jeng puasa sunat. Dina nalika dikumpulkan di arah mahsyar. Dina patempatan anu lega. Maka nusok puasa mah Allah bakal diberi kesempatan jang botram. Nah, botram mah bahasa kasarna ya. Bakal dipaparinan kadaharan nalika batur naon nalika batur wareg kan di dunia na urang mah naon lapar da urang mah puasa ke nalika batur lapar di akhirat maka urang mah bakal wareg di subuhan ku Allah taala. Tak sing rajin puasa na daek cenah teh daek ya itu maksakeun mah da malaik nya. Nu kitu ai urang anon, ari urang mah pan kumaha gaul na, gaul jeung nu sok puasa, sok eta teh sok kabalateran hayang puasa. Lamun gaul jeung nu tara puasa, nya kabalateranana naon? Tara puasa motivasina teh. Gaul jeung nu sok naon? Ngamonyah-monyah duit umpamana. Jojon we tuluy. Nah, urang ge bakal naon? Bakal kabalateran kitu adat teh. Gaul jeung nu beunghar bakal cinta dunia. Nya jeung nu beunghar mah. Nu beunghar sateu gaul jeung urang jeung nu fakir bakal loba syukur. Nu beunghar gaul jeung nu fakir. Nah, efekna teh bakal loba syukur nu beunghar mah. Ngan urang gaul jeung nu beunghar bakal hubud dunia. Gaul jeung pamarentah bakal cinta pangkat, jabatan, bakal takabur. Kitu we. Gaul jeung nu sok macaan kitab bakal hayang gitu. Kumahanya carana maca kitab tah bakal kitu. Gaul jeung nu sok ngaji bakal aya ser leser meureunnya kana ngaji mah bakal aya jerojoy hayang naon, hayang ngaji, hayang bisa. Man. Manang waman. Waman sareng sahajal makna bata anu meuting itu man filailatin ko iman filailatin dina hiji peuting ko iman barina ibadah kana tah bukti etalahu tetep pikeun itu man sya'nun
ari balasan, tingkah maksudna balasan, sa'nun ari balasan min sa'ni tina balasan kami. Moal aya nu teu dibales ku Allah. Waman, lalu sawa bawa mana katanya, rupa pisana salahna itu. Waman jeung saha jalma'na goddo anu meureumkeun itu man, ainahu kana panonna itu man, an maharimi tina pirang-pirang paharaman kami, amantu maka bakal nyelametkeun kami huka itu man, min nironi tina pirang-pirang neraka kami. Pana mangka ari kami eta ar-Rabbu pangeran, fa'rifu mangka kudu kenal atau kudu apal aranjeun ni ka kami. Ulah ngan sakadar apal teh naon unggul ngaran unggul jang naon apal ngaran mah apal Agnes Monica apa naon mah ngaran mah kenal teh tuh apal ngaran unggul tapi kudu jeung jeroanana. Wana jeung ari kami eta almun imu dat anu maparinan nikmat, paskuru mangka kudu syukuran aranjeun kabeh nika kami. Wana jeung ari kami eta alhafidu dat anu ngajaga, fahfadu mangka kudu ngajaga aranjeun kabeh nika kami. Wana jeung ari kami annasiru eta dat anu nulungan, pansiru mangka kudu nulungan aranjeun kabeh ni ka kami. Wa ana jeung ari kami eta al-ghafiru zat anu seueur ngahampurana, pastagfaru mangka kudu nyupri pangampura aranjeun kabeh ni ka kami. Wa ana jeung ari kami eta al-maqsudu anu dituju, paksudu mangka kudu nuju aranjeun kabeh ni ka kami. Wana jeung ari kami eta al-mu'ti zat anu maparinan, pasalu mangka kudu menta aranjeun kabeh ni ka kami. Wana jeung ari kami eta al-ma'budu zat anu diibadahan, fa'budu mangka kudu ibadah aranjeun kabeh ni ka kami. Wana jeung ari kami eta al-alimu zat anu maha uninga, pahdaru mangka kudu ati-ati aranjeun kabeh ni ka kami. Cekapnya al mauidzatul khamisatu wal isruna, wallahu a'lamu bissawab.